sampean apa si Bima nepi kadanget ayeuna teh pakarang anu terang. Wah, leres Gusti, ampun eta awak si Bima. Abdi kamari cikeneh aya senjata anyar surulit ngaranna. Surulit mana apa? Surulit apa? Naon? Di mana jelema aya goreng hatene teteh surulit. Eta mah sarulit atuh goblok. Kabina-bina teuing. Ai sarulit mah di mana aya nu rame geuning sarulit. Sarura. Suit eta mah suit. Ai suit mah ieu anu beulah biwirna. Ai sia. Eta mah saung, eta mah saung. Eta mah rarengat atuh. Saung eta. Ai saung mah di mana usum hujan sok jaradi gini di kebun sampe. Suung. Suung teh mah belegug. Nah, sedek kapan punya bina teuing. Ai suung mah di mana eueuh naon-naon. Suung. Sia teh. Ai suung mah jalan cai gini. Babaturan got. Kuluwung teh belegug. Jauh. Kuluwung. Ai kuluwung mah geuning di pemajikan urang ge aya. Geus tong diomongkeun tah mah. Aya data eta mah Sumarni atuh. Tah ku ayana si Bima teu teurah ku pakarang teh nya aya beja tinu beunang dipersaya. Goh. Eta. Tah. Cing atuh Gusti kulan. Da abdi mah parantos beak dengkap usaha je. Ka Bapak Yusuf Effendi abdi cekeng eta namut keris. Dipasihkeun ku anjeunna dengan ditode-tode teh kerisna kalah potong. Teu mampu. Abdi anu ngagentian. Nya teu mampu. Naon. Banyak keris dipake neuteuk. Potong atuh. Naon kitu maneh keris teh? Keris mah lain panyakit ning kana beungeut sok narokno. Kuris. Jauh-jauh atuh. Ya. Kuris mah sok dirujak. Hiris mah. Lamun hiris diharudung. Eta mah tiris atuh. Ya teh. Geus. Ai tiris mah pan sok di jero kulkas. Tiis da kudu bisa ngabedakeun atuh. Ai tiis mah di mana ngabodor teu rame teh tiis. Tiisen. Ah eta mah teu nyari we teh mah. Jadi wayahna kaula rek ningalkeun deui ieu nagara jeung lanceuk kaula. Oh sareng Nen Patih. Ya. Sumuhun. Kumaha cenah saur Endang Patih teh? Aduh, cing saur cut memeh teh kumaha? Dek usaha bareng gawe jeung kaula. Gawe bareng. Dek koalisi. Sae. Beres koalisi mah. Sugan. Beunang sabab lamun teu dibabuk ku layang jamu sekali musada. Jigana yakin ratusan tahun oge moal teurang. Dibabuk kunaon cenah? Disabuk, dibabuk heula huluna ku siswana. Raiswana layang jamu sekali musada. Dengekeun. Beli teh sia teh. Nyalakeun batu da maneh nu kitu mah. Baralaga lah. Baralaga banyak adat, banyak gaya. Dupi eta layang jamus anu bieu teh di mana ayana? Layang jamus kali musada teh. Tah, kali musada. Di mana? Ayana teh di Amarta di dulurna kene. Saha nu kagunganana teh? Yudhistira. Raja Amarta. Yudhistira mah atuh eta mah di rumah sakit di Cimahi.
Gustira sama atuh sia teh eta teh ngaran Rajana Amarta di eta pisan pusaka teh hayana aduh teu kedah sareng abdi teu wayahna nagara tungguan wayahna si Bima tungguan bisi ngencar wah ai perkawis nungguan si Bima mah aplusan bulan Gusti aplusan we sajam sewa kumaha kungsi dibere dahar daek dihakan ku si Bima teu daekeun Gusti dipasihan roti kalah disepak hamburger diantep eta oge ku abdi dipasihan fried chicken beak seep nama nanging sana ku si Bima usaha ku anak abdi we jadi gegerungan si Bima teh bari tapak bari puasa manehna teu nginum teu daang teh dedak laga mana teh sia surade lagam suradi najis deh ka euy Jampang Kulon da euy kadu panak gitu baru di mana mah deun oh beujeng dek teu panggih ngeuy wayahna tungguan di saat sana kula datang mudah-mudahan we eta layang jamu sekali musada teh bisa kabawa dadahan Gusti doanakeun abdi engke rek maca gedong dhuwur kali samung nya batur memaca Yasin sia memaca gedong dhuwur kumaha aing paingan sia mada kitu wae da kalakuanana paingan tiba heula teu payu-payu dagang lotek aing kana Yasin teh apa gedong dhuwur apa bisi aya siku sululu gelak mau ngamuk kajah mata wayahna jaga cibener tingkatkeun ronjatkeun mangga Gusti da upami diperjanten mah nini abdi sareng aki abdi incu sadayana parantos gempar panyakitna anu DBD flu burung anu flu tulang anu cikungunya aya pangap penyakit cikungunya tong boro cicunyunya cijagrage aya aduh nyaan Gusti anu nyeri panon teu cager-cager can kecing manis nya penyakit kolesterol meureun sia teh kolesterol nah aya samburan tah kitu kulan Gusti nyeri euteung aya muntaber penyakit oneng oneng penyakit oneng mah waduk penyakit liver nu bener aya penyakit liver aya lain liver mah anu ngajaga gawang ai main bola eta mah kiper sia ai kiper mah anu teu percaya ka pangeran kafir eta mah belegu lain jauh-jauh atuh kana kiper kana kafir dipaksa alah sakitu wayahna sae mangga Gusti ku abdi bade dilaksanakeun ieu pancen wayahna bral lumampah jaga si Bima jeung jaga ieu nagara bisa aya hal arti hareup aling bere jalan tong halangan jalan aing anu rek ti heula ini bere jalan gayang jatuh kadinya jalanna bade ka dieu mangga malibir tak ka sisi aya atuh
agawir euy. Balong Balong balungan ka dieu ampun dan lain lega-lega jalan itu cegerangan. Sumuhun kulan Gusti mangga diestokeun ku abdi mudah-mudahan nu bade angkat ka luar negara cing tiasa mulih deui ka nagara kaula kalayan hasil anu mencekir. Ya. Abdi oge pada permios kulan Gusti nanging abdi teh nuhunkeun saminggu mah bade cuti heula. Naon maneh bade nepungan ka Bogo. Boga maneh ka Bogo? Boga ka Bogo jauh. Mentas laut leuweung gunung. Tapi ape teu bingung. Cukup halau na telepon. Pulau kuring di Pulau Jawa manehna teh di Ciirateun. Pulau Jawa keneh belum boga ka Bogo deukeut kahalangan ku jalan raya tapi ape teu bingung cukup siligupai dina jandela kurang siliki cepat dadali manting ipeting ngalayang hangus Ai lagu rupa-rupa eta kugor jeung salah teh jeung tarik deui kalakuan tetapi kana surupan rupa-rupanya kan sa ih kitu kurang hayu atuh kan sa oh mangga gue